Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidil qahhar. Al-azizil ghaffar. Mukawwiril laili 'alan nahar. Tadhkiratan liulil qulubi wal absar. Wa tabsiratan li dhawil albabi wal i'tibar. Alladhi ayqadha min khalqihi man istufahu fazahadahu fi hadhihi ad-dar. Wa syaghalahu muraqabatihi wa idamatil ibtikar. Wa mulazamatil itti'adi wal idhikar. Wa waffaqahum lidhunubi fi ta'atihi wa ta'ahubi lidaril qarar. Wal hazari mimma yuskituhu wa yujibu darul bawar. Wal muhafazati ala thalika ma'a tagayyuril ahwali wal atwar. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Alladhi yubashirul mu'minina bil jannati wa yukhawiful kafirina bin nar. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mustafa al-mukhtar. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidil akhya, sayyidin nuril basar, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi al-athhar. Salatu wassalamu da'imaini mutalazimaini min yawmi hadha ila yawmil mahsyar. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram. Laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlah. Alladzi barakna hawlah linuriyahu min ayatina. Sallallahu alaihi wasallam.
innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa syakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Bu, mata anak tadi ya. Ila hadratil mukarramin, para alimil ulama, para kiai, para tokoh masyarakat, para kesepuhan, para dewan guru, anu kusimpuring sangat dipihormat tur ditadapi doana, anu hapunten tetiasa disebutkan namina satu persatu sadayana, namun tengirangan rasa hormat simpuring kasadayana urang doakeun bu nya. Moga-moga para ulama urang, para kiai urang ku Allah sing dipanjangkeun umurna. Aparatur pemerintah baik sipil maupun militer anu sami-sami kusimpuring sangat dipihormat. Ibu-ibu, bapak-bapak, pamuda-pamudi, para murangkali, wabil khusus KCO urang Al-Mukarram Bapak Burhan anu tos kempel di tengah-tengah urang sadayana. Urang doakeun mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sirintambing-tambing kamulyaanana, amin. Sareng tehna hormat simkuring wabil khusus ka sahibil walimah, sahibil hajar, sahibil safar, nyatana keluarga besar Bunda Uum Umiyati sekeluarga anu kusimkuring sangat dihormati tur dicintai. Urang doakeun Ibu, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala manjangkeun yuswana. Allah Subhanahu wa taala nambih-nambih berkah hirupna sareng muga-muga naon ku anjeunna dicita-citakeun ku Allah sing dihasilkeun sadayana. Sareng anu kusimkuring sangat dipihormati ilah Bapak MC dadakan. Anu kusimkuring sangat ditedapi doana, doakeun beliau moga-moga ku Allah diangkat derajat kamulyaan. Hadirin rahimakumullah, pertama-tama urang sadayana sanggakeun sadaya puja sareng puji kahadirat Allah Subhanahu wa taala. Pangeran anu geus mere geus masihan nikmat ka urang sadayana beurang jeung anu sakitu seueurna, anu sakitu lobana, anu wajib teu meunang henteu ku urang nikmat ti Allah teh wajib disyukuran. Nikmat di Allah seueur bu, nikmat anu dibikeun ku Allah ka urang seueur. Mana contohna? Seperti nikmat mam. Eta mam teh nikmat. Terus nikmat naon deui? Nikmat emuh. Sabab lamun urang emam bae teu emuh teu nginum eta kabeuheul. Kabeuheul. Moal cageur. Sanajan dibelegi di tonggongna moal cageur. Jadi di mana kala aya kadaharan pasti aya minuman. Ngeun di dieu doang nu aya minuman kadaharna eueuh. Ngeun di dieu doang. Seueur nikmati Allah lain kadaharan lain inuman, nikmat sehat wal afiat eta ge nikmati Gusti Allah. Tiap urang dipasihan sehat, dipasihan cagur, ieu teh nikmat gede. Nikmat panggede-gedean sabadana nikmat iman jeung Islam, nikmat sehat wal afiat. Baterainya lobet. Salah siapa ini? Tunda karet di dia doang ganti nikmat. Ya nikmat sehat pun nikmat panggedean sabadana nikmat iman jeung nikmat Islam. Ngeuh geus eta nya jalma anu geuning. Moal nyambung.
ibu-ibu gering ngirisan ditanya ku babaturanna heh mumun sia gunaheun aing murila sia koe ka dibalikeun apel embung-embung apel sia hayang naon oge embung-embung nanan dibalikeun bubur koe embung oge sia hayang naon aing mah hayang utah ka mana neangan utah teu nyambung jama gering mah betul apa teu bener apa enggak mantakan kurang dipasian nikmat cager nikmat siat yun nikmat anu kurang kudu disyukuran ke Allah subhanahu wa ta'ala. Seandainya manusia rek ngitung pamere Allah nikmat Allah nudikin ke orang mual ka itu betul? Benar? Mana cek Quran? Mana tahu Qurana? Ya dan oke kasepan nu ieu ta kasepan tadi. Atuh mane abdi geulis ku. Teuing bae. Eta tadi nu qori raizum kuring. Namina Mamun Najmudin anu tadi ceramah nu budak leutik teh nya, anu ngabahar meme-meme gede teh tadi. Eta alo alo incu abah nu pertama putraan Ceuneng Ustazah Neng teh. Katakan satu dulur, alhamdulillah Nukori, adi, nu ceramah tadi, adi, anu ceramah ayuna dulu-dulu kabeh, mantakan amplok nage hiji terujungan baik, paling gak kan untuk beda kentang IMC mah paling gak 50 ribu. Amplok maksudnya wa inta moga-moga orang sadayana sing tiasa bisa nyukuran karena nikmat pamberan ti Allah subhanahu umah cara nyukuran anak ibu leletikana lalaunana cara nyukuran nikmat Allah ngucapkan lafad alhamdulillah ya robbil selawat serang salamna batuk mudah-mudahan Allah tambah-tambah kejunjungan urang wastana Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi baginda alam, Rasul baginda alam, Nabi akhir zaman, Rasul akhir zaman, wastana Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu teu aya deui Nabi, teu aya deui Rasul sabadana wafatna junjungan urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun aya jalma anu kumaha bae jalmana? Rek nu hideung tah. Rek nu putih tah. Rek nu bekek tah. Rek nu gendut tah. Arek anu naon deui? Jangkung teh arek anu guru teh nande arek nu gemuk arek anu peot lamun boga tekad dina hatena boga keyakinan dina hatena aya deui Nabi aya deui Rasul sabadana wafatna Kanjeng Nabi Muhammad maka hukumna kupur iraha kupurna harita kene aya kusim kuring ayeuna rek ditaros Bu lamun aya jalma jangkung gede datang ka lemur ieu ya lemurnan Cikuya, lain Cibatok lain. Datang kalemur Cikuya, awakna jangkung gede, awakna buadag, gumutna jangotan, gumutna bewokan, make sorban segerewan Vespa, make itukna 12, haju ngaku Nabi, jengaku Rasul, datang kalemur direk percaya mual. Mual, alhamdulillah. Sabab cek Allah la Nabiya ba'dah
cek Kangjeng Rasul lah Nabi ya Bandi teayadi Nabi teayadi Rasul sabadana wafatna junjungan urang Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu mau tahan ke Kangjeng Nabi bogohan kasalah kita bogohan ke Kangjeng Nabi. Rasul mah cinta kasalah tema pokok-pokok jeung cinta beda. Jauh kan di dulu mah beda orang kan. Apa itu kejo dan sang beda? Kejo bahasa Cikuya. Ai nasi. Orang diri mah kitu nya. Jadi abdi mah sanggup-sanggup bahasa kan. Ibu cinta ke Kangjeng Rasul. Di mana dilahirkan Kangjeng Rasul? Di Mekah. Moga-moga bu orang sadayana yang dinasibkan ya kamu kah kah? Melalui sawa gitu. Ibu hayang kamu kah? Lek dilempangkan ku abdi. Lek tuh. Aku diokosan mamoel. Lek dilempangkan. Oh, moga-moga urang kamar lekah kabeh. Amin. Ngalaksanakeun hajian, ngalaksanakeun umrohan, amin. Amin. Pami urang teu tiasa hajian ku sabab ongkosna mahal teuing atawa urangna tea ngantosana labi teuing, mangka yuk geurak umroh bae urang melalui PT Salwa. Amin. Saha manusia anu umrohan 7 kali? Umrohan 7 kali di Mekah, maka sarua jeung eta jalma geus meunang ganjaran ibadah haji. Lamun urang ibadah haji ngalaksanakeun haji can bisa kusabab mahal ongkos atawa kusabab kebel teu ngantosan waktu, geura umroh bae melalui PT Salwa meunangkeun umrohan 7 kali di ditu, maka sarua jeung urang geus meunang ganjaran ibadah. Alhamdulillah. Doakan orang PT Salwa moga-moga selalu maju berkah yaumul kiamah. Amin. Ibu kamari, alhamdulillah abdi termasuk alumni jamaah umroh bulan November. Abdi nyandak putra anu umur 3 tahun, nyandak istri anu alhamdulillah ayeuna tos hamil 6 bulan. Makana terkadi itu teh hari ongkos nama tiluanen horenganan opatanen. Jadi kitu pinterna kiai mah. Alhamdulillah doakan isi simpur yang sehat jagen. Serta ibu, bapak, ibu, rama, kadari itu, teteh, segala kadari itu tadi tanu ceramah memek gede tekad itu deh tadi. Kamu kah alhamdulillah ngelaksanakan umroh. Mantakan bu teu aya kabahagiaan sesungguhna. Ibu jalan-jalan ka mall, ibu jalan-jalan misalnya ka pasar, ibu-ibu jalan makan karena permainan-permainan makanan meunah, makanan meunah. Eueuh bandingna bungahna mulyana meunahna ibadah urang di Mekah ngelaksanakan ibadah di Baitullah jeung di Madinah. Amin. Amin. Masya Allah. Bu, bapak, hei. Eueuh anu teu curi kabehan ge ketika nempo bayi. Pan kami mah Incu Superman ceurik. Pan kami mah gagah ototan tatoan geus nempo Baitullah mah. Pan kami mah gagah ceurik. Saha dirina tos pernah umrah saha? Mak acan mah. Mak sing berangkat ka ditu nya. Barulah paeh di ditu mah. Balik deui ka dieu. Juri. Insyaallah kan. Kunaon bu lamun urang nempo Baitullah ceuri? Jawab. Hah?
Eling ka dosa. Heeh, paingan kamari ge bo, aya jamaah umroh kamari ke November nini-nini bareng dijemburin bareng nongko bae tuh. Curi pun ngagugung. Horenganan suku dekat tincak. Masak. Curik kunaon ketika nempo baitu boh curik lantaran cek dina Al-Qur'anul Karim bismillahirrahmanirrahim inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi bakkata Bimakata kalahkah kulapan bimakata kube lain kumim anu hartina lapan baka dimustaktina lapan baka anu maknana cerik ngaguk-guk make suara matakan ketika orang datang ka baitullah pasti jawaban ku kabehan lamun datang ka baitullah pasti dan awas ibadah umroh ibadah haji kudu jung ilmuna jawaban ibadah haji ibadah umroh kudu jung ilmuna katakan alhamdulillah di PT Salwa diayakan konsultan-konsultan bu supaya dimana kala aya hukum umroh atau hukum haji anu urang can paham can ngerti ke diwartosan ku para konsultan alhamdulillah PT Salwa ini grup Salwa grup ini memang Salwa grup tapi ha Salwa grup aman nyaman terpercaya aman nyaman terpercaya Allah sekali lagi Salwa grup aman nyaman terpercaya Allah kurang sedikit aman nyaman terpercaya minta ongkosnya Allah Akbar. Punya ongkosnya kudu jeng elmuna sok lamun ibu-ibu masak sangu bikin ke bapak-bapak kulantaran tengerti elmuna lain dicolokkan panggita si kosmos kalau kan dihau ini yang dina hau lantaran tejeng el bu umroh kita ongkos nama hal haji ongkos nama hal kudu jeng elmuna ya orang dipimpin ku para konsultan insyaallah abdi tos ngal hajian tahun 2017 bu kamari alhamdulillah November ngiringan umroh deh abdi terus dua kali ngan hayang ulah putus unggal tahun hayang kadi tua amin eta keur waktu tahun 2017 simkuring buka kejadian anu amat luar biasa simkuring hotelna pagigir-gigir jeng nini-nini eta nini-nini dengan sombong nah asup ke kamar simkuring ngomong kil nini majna alhamdulillah haji mesinyum Hajar Aswad 24 kali eta simkuring pan ngadenge gitu ngajil ke cekuring teni coba nu bener nini ngomong abdi bayi anu ngora kene nyium Hajar Aswad kuat ga kepeng-kepeng hal abdi genu ngora karek 4 kali ayo nini 24 kali ayo jawabna kasim kuring dasar laki-laki lemah bener kan ini kulantaran sim kuring panasaran bayi ngaku lembay sampai bahkan hati sim kuring ngomong gua mah iya nini olotna Batman kuat bisa nyium Hajar Aswad 24 kali ulang aja kan ini nih saya kira haka mau kehadir atuh ayunan ini manet nyium Hajar Aswad ujang rek ilu mayu ini abdi rek ilu penasaran abdi mah cek nini tiak cekelan cena pandangan ini di si ujang lemi dan ini ada setan hukum aja barang datang ke Mekah seetik deui nyekel Baitullah kalah ke kerowok bae nanggep makom Ibrahim
nangkep makom Ibrahim sini nih. Ayo ngomong nak kasih kuring haji atau gerak ciuman sini ayo panggil hajar aswad. Iya hajar aswad eta sim kuring di dinya teu ngomong tenang. Cerik ayo di dinya. Ini masa Allah siapa kolot kolot buka pikiran he. Iya mah lain hajar aswad nih. Iya mah makom Ibrahim. Ayo hajar aswad kemana kongi haji tuh nu itu tuh nu di juru anu pagenyek-genyek jalma nini rekadinya mau ini mesin kepe ku sabab temoga ilmu makom Ibrahim dianggap hajar musmi memanang kepan gua blok anu hajar aswad mah makom Ibrahim ayat nu mana cek abdit ya ayat nu makom Ibrahim nu mana oke ni tunu itu mah lain cek abdit itu mah munara masjid ku sabab semoga ilmu kurang ilmu akhirna ibadah na kasasar tama kana ibu moga-moga urang sadayana sing tiasa jarah katana suci Mekah Madinah ya Allah ya Rabbal. Terus. 2 menit deui. Mohon ban pada heueuh. Para gede doang deui. Aya botolna bae uh gelas. Ayo berhenti tak ngongkong. Gua sedotan, aing tak muka. Untung gua pada ngalir jalannya. Jadi nikmat di Gusti. Allah lamun kurang tadi mu mubadir ngarana bener. Matakan ikudu di mu supaya jadi ibadah. Ibadah ngendong sedotan ngadong. Nggak kudu haliu-haliu jauh sedotan main di pada selang enteng. Enteng ku pandangan kiri ya, menuju nyepong dia enteng. Alhamdulillah rabbil alamin. Enteng siapa cai manya? Untung-untung susu ku dapat ini nyusu apa? Alhamdulillah. Pan susu dia kapan titi lugu ada susu cak. Ayah susu cap kaleng ayah susu cap renceng enggak sekutu bawa di kadi tunggu seginu main di tadi seolah ya kare bener bu abdi kamarita ngaji ke tahun kamari di pandai kelam di bere cai hantu abdi eta harita di bere dahar hantu amploknya pahit jeng RT. Insyaallah mumpung dadayun abdi eta ngeceramah ka engkau tadinya kalau mun eta mun dicakan lembur mah ngendi pandai gelang mah eta kana barakat ka panerian deui amplop ka hileun jeung RT mantakan sampai lagi dendam bae ka RT abdi mah sanes RT ali kana amplop aing di bareng 150.000 masyaallah. Terus bu yang ngawasnya terus yuk orang ngawas insyaallah dina siang ayana orang sakedik bahas memperingati Isra Mi'raj dan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang baca hela ayatna bismillahirrahmanirrahim sampai ayana kusim kuring can kamu gak kunang nukori atau sokaya-kaya gak awakna sampai akhirnya can ka harti bae. Sok eueuh-eueuh gan bijieuan di awakna mun nukori. Subhanallazi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram. Ta ibu dina ayat ieu
iya Allah ngajelaskan mun Kanjeng Nabi teh diberangkatkan wengi di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, di Masjidil Aqsa naik ka luhur langit sehingga datang ka Sidratil Muntaha ka Rop-Rop terus nyampe berhadapan sareng Gusti Allah. Setiap perkara bu anu terjadi di alam dunia moal henteu pasti aya sebab. Lantaran cekaterangan kullu syai'in sababun, setiap-tiap perkara eta ngagaduhan sebab, pasti Isra jeung Mi'raj oge pasti aya sebaban. Betul apa tidak? Betul. Kabeh ge aya sebab. Seperti sebabna urang emam, naon sababna karasa beuteung perih. Can emam abdi ge perih teh. Ia makar terus terang. Jauh macam tu. Jauh cici keris. Mantakan awakna doang keris, bareng kok. Jauh. Jadi itu karek mam dua huap. Maksud nama rek nangis ke nama di dia. Jangan pasti-pasti bakal mam punya. Pasti. Muntur mama tentu. Pasti ayah sebab bu. Orang dahga. Urang nginum sababna dahaga. Urang tuang sababna lapar. Urang ibu-ibu reuneuh sababna. Aya bapana. Atuh panti babah heula ge bapana mah aya bae. Manya leungit. Coba. Sahanu sok budak. Duaan. Jeung saha eta hiji deui teh. He, moal puguh-puguh ibu-ibu lagi melenung puteungna gede terkecuali aya sabab-sabab nadi. Makana ku santri mah teu sok disairkeun. Indung-indung kepala, hujan diudik di sini. Jangan salahkan ibu ma, salahkan ayah yang punya. Burung-burung di dalam sem, telurnya dua kepalanya bot. Lamun bukan sieun karena botak. Burung-burung tak bisa ter maunya dikasih sar. Burung naon eta? Burung cangkurileuh. Burung jaman. Katakan ibu-ibu mah hebat, alhamdulillah. Saha makhluk paling terkuat di alam dunia ibu-ibu, sebab ibu-ibu mah bisa ngahirupkeun anu bae. Alhamdulillah. Aya sebabna kabeh. Sebabna marah naon? Hiji teu boga rokok marah. Kadua teu boga duit marah. Bener teh. Katilu teu boga sang. Kaopat salaki teu usaha pagawena ngusuh bae jeung ngusuh. Marah. Anak wedel ibu-ibu. Marah. Salaki molor bae. Salaki ngadiukan kanyut bae. Oh bener nah lalaki mah ibu marah bayar urang. Ya moga-moga urang sadayana dijauhkeun tina sifat marah. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Loba sabab teh loba bu. Tamantakan urang kembali naon sabab di Isra Mi'raj kana Kanjeng Rasul, tah ieu sababna seueur. Ngeun urang candak dua bae sababna. Nu pertama,
sababna nu mantak Kanjeng Rasul di Isra Mi'rajkeun ku Allah lantaran dina tahun eta Allah Subhanahu wa taala ngapupuskeun ngamaotan ka istri tercintanya Kanjeng Rasul saha Ibu Siti Khadijah jeung dina tahun eta Allah nyanda ngamaotan ngapupuskeun ka pamana anu namina Abu Thalib. Makana di tahun eta Kanjeng Rasul sedih, Kanjeng Rasul bingung, Kanjeng Rasul galau. Akhirna ku Allah diajak iling, diajak jalan-jalan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, di Masjidil Aqsa naik ke luhur langit, ke langit anu ketujuh, ke mustawa, ke rop-rop, langsung berhadapan jeung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tah kitu sifat manusia teh Bu, ja Kanjeng Rasul manusia, Kanjeng Rasul basar, lain robot, lain pulek, lain Superman. Kanjeng Rasul teh basar, manusia. Anu ngagaduhan sifat sedih, anu ngagaduhan sifat abong, anu ngagaduhan sifat galau. Ai ibu-ibu lamun keur sedih jeung keur galau isuk diajak jalan-jalan teh bisa lagi. Allah lagi. Kumaha Bu? Anda berapa ya dong ceplok dong? Ya, tutung tuh ingin selagi domba yawak ya masalahnya. Selagi ada ini domba yawak kayak anak dalapan, babu, ya. Babu kita bayawak berarti. Bo, iya no diburi, iya no diburi, nek ditanya ya lamun ker galau, ker sedih, ker bingung, salaki sok ngajak jalan-jalan, tante. Nah iya maka behan berarti kompak di mati, berarti lo bisa berdua, tapi karunya nanti orang situ ya. Bejakan ke salaki ibu, turutan heh bapak nek, turutan Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul ke karita ker sedih, ker amok, dibawa jalan-jalan ku Allah naik buruk. Kami ke kersedih bapak nak yo. Coba ajak jalan-jalan kami diajak nama ku bapak nak menjarah ke Karaman. Dimo ayang ngajak ulin pemajikan teh juara penjengjara. Ya tuh kali-kali ibunya ajak ke mall. Ibunya ke mall. Iya itu yang ada di liang tadi itu mall namanya. Masya Allah. Sian lo bajajan. Lamun urang rumah tangga harmonis romantis jeung salaki, insya Allah engke milik rezekina barokah. Amin. Gitu Bu diajarna mun salaki tanya kelan leungeun urang geura cekel leungeun ku urang. Coba gendeng aing gen. Yang aing sisi cenah jeung cek urang rumah tangga 20 tahun gen. Cuma yang ngerti yang ke pemajikan ke anjak kawin kene aina nus 20 tahun saya tidak mungkin yang ngerti yang acan dua anak kain kaya Allah las Allah dan kain gini nges aki-aki gelos bari dibacakan ke orang sairan numantak romantis hawaya ma'arabi ngomong peot oke itu kami mau kembali kos ini itu yang bisa perlukan peot ditelep-telep doang kulit kanyut masya Allah cik romantis belah ajak punya ajak kurang lo lah nek healing nek jalan-jalan ke helang ajak ke mall mak ke helang ajak ke pasar mak ajak ke imah mito pak yuk urang ke imah mito yuk urang kan kolot yuk urang jarah yuk urang silaturahmi yuk urang toong yuk tak itu kah ku jalan-jalan ku lelempangan
ku urang kaluar ti imah ke otak pres deui mantakan cekul keceuk Al-Qur'an siru fil ardi urang titah leleumpangan titah nempoan makhluk-makhluk Gusti damelan-damelan Gusti supaya ngajadikeun diktibar leuwih nambah kuat leuwih nambah gagah iman urang ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta sabab anu pertama Kanjeng Rasul ditinggalkan kukus kus istri tercinta Ibu Siti Khadijah sareng ku pamana Sayyid Abi. Sabab anu kadua lumantak Kanjeng Rasul di Isra Mi'rajkeun heubeul langit jeung bumi adu jajatin adu kabogaan. Langit ngomong ka bumi, hai bumi, aing hayang nginum deui. Panas haus. Bismillah ku tembunya. Udah dikomong kena aing cuma ini. Nginum. Enggak, langit. Nginum nak mencari satik deh. Sekar bumi aing nam nginum. Hai bumi. Lain langit. Jangan jadi aing di langit ya. Di aing mah aya bintang. Di aing mah aya panan poe. Nu disebut matahari, lamun bahasa Inggris kan disebut sun. Lamun bulan mon. Mon do. Allah itu kudu ngerti ka bahasa Inggris. Kudu ngerti. Abdi ngerti setiap ayam, ngerti jadi orang elap, bisa kayak gitu. Lumayan. Mentakan pun tengka ibu-ibu orang Cipuya pun tuh bisa bahasa Indonesia pula sok paksa aku. Imaya ayah adi nak kak adek bebeja kak bidan. Bebidan tolong ini adik saya kak adek amar-amaran ketiga. Rumah tadi nak mau ke bahasa Indonesia kak itu nak bahasa Sunda. Bahasa apa ni? Gado-gado ngah bu gado-gado. Jalan bumi tuh di aing mah ayah panan poe. Aya bintang, aing mah bisa caang ku sabab aya panan poe jeung aya bintang. Coba bumi siapa kenangan? Cek langit ya. Dijawab ku bumi, heh langit, ulah somong, ulah adikku. Di sia aya panan poe, di aing aya listrik. Aya damar, aya obor, aya baterai. Aya tarang herang. Jangan kesentuh. Sia caang aing caang cek bumi. Oke, cek langit. Urang satu-satu. Di aing aya panan poe, di sia listrik. Coba bumi. Di aing mah aya Baitul Makmur. Naon eta Baitul Makmur? Tempat peribadahan para malaikat. Di sia aya naon? Eh bumi, cek bumi. Ulah ngabok omong. Ulah somong. Di mana aya Baitul Makmur paragi ibadah para malaikat, di aing aya Baitullah paragi ibadah manusia. Cek bumi. Cek langit. Oke, kita dua-dua. Langit ngomong deui. Heh bumi, di aing mah aya sumber rezeki. Hujan. Sabab di hujanan rezeki kaluar. Cek bumi di aing ayah sumber rezeki. Nawa telak cabe, telak tomat, telak cau, dangdut namanya, nama singkong dangdut namanya, singkong, talus, pare, entah rezeki. Cek langit, oke okay, kita tiga tiga. Akhirnya dijawab ku bumi, eh langit dia kade, sih nak kade kade kade. Nah cek bumi. Sia ti tadi ngababanding sia bae jeung aing. Aina ku aing ditanya. Langit sia boga tahan teu manusia anu paling mulia. Makhluk anu paling mulia, makhluk anu paling gagah, makhluk anu paling hebat. Di aing mah aya langit sia. Cek langit saha bumi ngaranna Muhammad bin Abdullah. Eta manusia hiji-hijina manusia Abdul makhlukat Abdul mawjudat
manusia nu paling mulia, manusia nu paling gagah, ngajadi nabi akhir, ngajadi rasul akhir, diingkeun di aing ceuk bumi, diingkeun di aing. Kumaha jawab langit ngajawab? Langit ceurik. Kunti abdi mah teu kawawa. Langit ceurik. Langit nangis ceurik. Gusti abdi eleh jajaten ku bumi Gusti. Abdi eleh kaayaan ku langit ku bumi Gusti. Abdi mah sedih, abdi mah abong ngadengengaran Muhammad bin Abdullah aya di bumi. Eleh langit ngadengengaran Muhammad bin Abdullah mah aingan ka Jamal mah henteu. Bisa ngecek bumi di aingan ka Jamal. Cek langit teh sohor. Muhammad bin Abdullah yo. Cerik langit akhirna menta ka Gusti Allah. Ya Allah ya Rabb, tolong datangkan Muhammad bin Abdullah ka abdi cek langit. Makana ku Allah di Isra jeung di Mi'raj di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, di Masjidil Aqsa naik ka langit ku nomor ka-7 ka Sidratil Muntaha ka Rabb, langsung tembus berhadapan sareng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Anu hasilna dina Isra Mi'raj teh nyaeta salat anu wajib. Ibu mah salat nah, ini can-can dohor. Ulah wawannya dan sholat dohor, can dohor. Masya Allah kali. Sholat. Mantakan moga-moga orang diberi kekuatan iman yang Islam sehingga orang kekabehan. Sing rajin sarolatna, amin. Sing daekan sarolatna, amin. Bu, bapak. Mual ayah nu bisa nyalametkeun urang di dunia jeung di akhirat terkecuali sholat urang. Lantaran sholat anu bakal pertama dihisap ditanyakan ku malaikat ka urang sadayana. Sholat anu bakal pertama ditanyakan ka urang urusan sholat heul. Awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumil qiyamati as-shalah. Nu pertama nu bakal dihisap ditanyakan ka urang tentang hukum sholat heul. Ibu bisa khusyuk? Atau mual bisa kusu anu nusok nyokot bang emok. Di mana lu ayah bu? Di Cikeris atau di Cikeris mah ayah. Ayah ini dia. Oh ayah. Ya berarti di mana punya? Kembangan ya tangerannya. Emok lain bang sila lain. Bang emok. Ya kesimpulin kita akan ya. Anu nyandak bang emok. Muka muka susur milik rezekina. Aju berat tutup. Ulah nyokot deh. Amin. Atuh ulah yang nyokot dan baik itu ibu-ibu ya. Yang berhutang baik itu seumur. Embong. Bapak ada di lokana Bang Emo. Kabeh. Dah sebenarnya. Jadi kia ku haji di badan nasihat sabeti. Allah ngarizkian manusia, ngarizkian urang ya, ngarizkian urang. Eta pasti rizkina cukup. Ayo hebel ke zaman bapak-bapak urang, emak-emak urang nungus merara, emang hebel bang emak saya. Ayah tahu bu? Ayah. Tapi sawahna loba lin, kebona loba anak. Nangga badu, jabahela macan ayah kabe. 12. Anaknya 12, 15, satahun hiji, kadang kesatahun tilu, dan tumbuh meong. Bener kan weong macos anak kentilu ketemu ngeong hebel mak-mak urang mau pokok-pokok urang hebel henteu ngemok tapi na anak kacukupan anak kasakolah ke benar sawah ngabade kebun ngabade benar mantakan urang turutan kotor urang anu yakin iman ka Allah setiap makhluk anu hirup pasti dirizkian ku Allah betul apa tidak?
hutan. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha. Setiap anu kumalaya di alam dunia pasti dirizkian ku Allah Subhanahu wa taala. Makanya ti ayeuna ku Haji Asep dinasehatan nu aya ayeuna Bang Emok nu boga sangkutan jeung Bang Emok juga geus pager lunas. Tah aju eureun. Sahabat, jika saya tidak bisa membayar cicilan selama sebulan, maka salah saya mau digadekeun. Masya Allah. Tos. Bu, dangukeun haji, dina Bang Emok aya riba. Aya riba bener nya. Heeh. Lamun urang nginjem artos 200.000, engke mayatna mah naik 300 kitu, Lin. Eta ribana, eta nu teu meunang, eta nu ulah, eta nu dicaram ku agama. Riba haram, riba ulah, riba haram. Anak lain kesaroleh, usaha lain mararaju, rumah tangga lain maraslahat, kalahkah kulantaran urang miara riba anu haram. Ke rumah tangga urang, anak-anak urang acak-acakan. Na'udzubillahi min. Sakali deui ku Haji Asep didoakeun supaya lomba beli kat mama nage. Ulah dina Bang Emok benernya Agur. Alhamdulillah Robil. Bu punten Haji Asep bertahadus bini mah ka Gusti Allah. Yiswa abdi umur abdi nembe 30 tahun. Banget kolot kumaha teh. Ibu di dieu mah masyaallah pokona. Kolot sakit tampana. Kolot. Pesaha Bu Ani. Alhamdulillah. Almarhum moga-moga ilmu nya sintiasa lak di kita. Almarhum Abuya Bapak Haji Turmo di Ciherang. Nya. Moga-moga eta sing ngerap ka urang ilmu na kabeh. Amin. Tabu teh dengan Haji Azim nembe umur 30 tahun. Lain kena bolo 30. Alhamdulillah Bu. Berkah wasilah doa kolot, doa guru, abdi bumi terus gaduh. Mobil gaduh. Pemanjikan gulis gulis ya jangan mana gulis kamu kan dingin bae kamu kan alhamdulillah kantos hajian kantos umroh kantos sawah boga kebon boga kobong boga alhamdulillah jai menteng emok tuh. Alhamdulillah. Ai urang boga kamauan, boga cita-cita anu gede eueuh teu dicumponan ku Pangeran. Eueuh teu dihasilkeun ku Pangeran. Ibu, didoakan ku abdi nu arusaha sing lancar usaha. Amin. Anu tani, anu mare, moga-moga sing lancar tanina. Amin. Anu keur aya bisnis-bisnis sing lancar bisnisna. Anak-anak urang supaya saroleh, salaki urang supaya karunyaeun, keluarga urang harmonis, romantis, saigel, saigel, sabarokah kataitaina. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Amin. Hadirin rahimakumullah, ulantaran ieu tabuh tos menunjukkan tabuh 12, tabuh 2 kurang 2 jam setengah. Jadi, ya pangaosan, biasana ge punten Bu, lamun abdi ceramah eta siapkeun 3 jam. Sajam jeng HS, sajam jeng ngopi, sajam jeng haji. Siapkan 3 jam, jadi waktu itu siang. Kalau rasan ku abdi kadar itu bangun banget nanya candara lahar ku cuma hati. Nah, wakan banget candara lahar maka ciri. Makanya diung lagi nyareng sol. Candara lahar. Nggak perlu dihadirkan jeng aja lo. Nyareng sol, candara lahar. Nah, abdi jadi waktu itu siang. Kurang ayo na insyaallah ke penutupan doa pun abah atau wa sahabat ke kurang insyaallah di lain waktu urang dan moga-moga panjang umurnya yo ngaji kan anggeun cek anggeun bismillah kurang cen kabahas tapi insyaallah lain waktu wae moga-moga urang syariat panjang umur amin di kabeh amin ya Allah ya rabbul alamin sakitu anu kapi hatur disimkuring anu doi apunten tina segala kekurangan selengkal bata nyuwunkeun dihapunten di mangsa di makhluk sakitu anu kapi hatur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.